Nu paling istimewa la'allakum tattaqun. Ieu teh nimbulkeun pengabdian nu sejati ka Gusti Allah. Mentak didinya terbagi engke bakal puasa. Hiji aya puasa awam. Puasa awam teh hartina puasa sakumaha tadi. Berang teu dahar teu nginum teu jima sakikituna bae. Adapun nu lain mah teu milu puasa. Mata teu milu puasa. Ceuli teu milu puasa. Malah mah makin bulan puasa makin dicocokkan nu make ka dieu teh tah. Naon ngaranna? Tuh pan sia mah nyaho jebogapan. Jeung gosok mata didelekeun bae ka televisi ceuli dipinuhan. Jadi nu puasa teh ngan sakadar beuteung teu dahar teu nginum, zakar parji teu diima ngan sakitu doang puasa awam. Ieu mah nu kos kieu mah yeuh disangsikeun asup ka sorga. Sebab ieu mah puasa teh pupuasaan.